goblok. Bahasa sih. Wit, Syahrani. Tekan caang itu sih. Tadinya kayak kawan. Bye bye guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Cahaya Sekar dari kelas 10 MPLB 3 akan mengerjakan tugas bahasa Sunda dongeng yang berjudul Tikukur jeung Elang. Tikukur jeung Elang. Kupluk engang ragra kana cai awak nangkarak atuh puguh wae teu bisa deui hibeur. Ngawenangan raroyemsan bari jangjangna kekelepeulan sangka teu titeleu tapi lila mah eta engang teh ngarasa ripuh komo deui sanggeus jangjangna beuki baseuh mah manehna geus ararapiran ngeureup sabok kitu jol aya tikukur kalebah dinya waktuna jo engang keur kalaparan dina cai tikukur ngacang macuk regang terus disodorkeun ke lebah engang sok tah muntah kana rageregeun tikukur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. If a picture paints 1,000 words, then why can't I paint you? The words will never show the you I've come to know.